Bah, mata duit rek nyian kue. Naon nu soeh teh sok rea-rea wae. Keun nu soeh mah da bakat meureunan geus ieu. Geus lapuk. Naon nu soeh teh atuh make make bebeja ribut soeh. Lain euweuh nu soeh, minta duit rek nyian kue. Era ka imah teh sok loba nu nganyang. Oh, kutang. Ah, heeh, kutang soeh. Oh, pantes sudah bareto nya euy rek lebaran deui mana teh minta kutang teh soeh deui jadi ayeuna geus soeh deui geus sataun heeh nya. Nya kunaon kutang teh make jeung soeh cenah nya. La ilaha illallah. Lain ngabejakeun kutang soeh. Minta duit rek nyian kue pan urang teh teleh lebaran. Arera we susuguh. Oh, geus rapuh. Oh, talina meureunanya rapuh rea pegat meureunna. Heeh, bakat geus rapuh mah geus lila atuh bareto teh sataun nya maneh teh minta kutang teh heueuh ayeuna geus rek lebaran deui heueuh nya na sakituna mah euy pakean teh ai lila-lila teuing mah. Lain gagabah nya, lain gagabah make eta mah ku rapuh teh. Geus lila we gitu. Sugan dikumahakeun ayeuna eta talina. Geus diganti. Ih, yeuh lain ngabejakeun kutang soeh rapuh. Geuwatkeun minta duit. Kira ku urang teh hayo kieu we nya. Hayo we kieu moal barang jieun ek lebaran teh. Sakitu ka imah teh sok loba nu nganyang mani euweuh pisan susuguh arera. Oh, kok geus ku rapia. Oh, ku rapia di rara rapia teh nya hade eta jeung tali teh. Tah kitu we eta mah wayahna we kutang teh talianana teh ku rapia di rara we nya. Sing kanal sing kuat-kuat eta tah kitu. Nya tah kudu boga ieu nya alternatif kitu kudu kreatif nya. Hade eta teh euy ide teh. Nya sok we lah didoakeun ku Abah sing eta nya sok we lah kitu euy. Mudah-mudahan we eta teh nya sing lila kapakena. Heuh sok da mah bisa pangmeulikeun ayeuna mah kutang teh. Astagfirullah. Bah, geuwatkeun minta duit. Urang teh lain ngabejakeun kutang soeh. Geuwatkeun minta duit. Arek nyian kue. Wah, soeh mah atuh ai kitu kudu kumaha mana atuh kadeukeun urang kaputan kadeukeun. Aing malin ngabejakeun anu soeh. Saha nu ngabejakeun nu soeh? Minta duit ka dieu teh. Nyian kue, pira Oh. lebaran mani euweuh nanaon teuing. Arera aing ngomong saliwang. Oh nya ku tali rapia hade ku tali rapia kan kadeukeun bawa rapiana geura. Urang pangrarakeun ame keweg. Ah aing mah aya-aya wae nya aya rek lebaran sok sagala kakorehan itu ieu sagala pangabutuh teh kutang-kutang nepi ka jadi masalah ya aduh jadi kabongkar heuh da kitu teh mah geus lila tuh geus sataun. Tapi dah di jero ieu lah hade lah nya geus ku tali rapia oge diganti bawa ka dieu tali rapiana ya. Lalila nya ah.